Panitra Kaumdangu, kumaha daramang sadayana, alhamdulillah wijaya ayah ibaropo ibu ati parawargi. Tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu kapenda carios nyambung judulna kana Cipanon Indung. Kayaan ilung Cipanon Indung parawargi sadaya. Cipanon Indung geus sakanya. Cipanon Indung karya Kilipsa aya nu nincak bagian kadalapan. Atuh para mitra anu mulia, mudah-mudahan urang salamina aya dina kawilujengan, salamina urang para mitra. Dipaparina kasehatan, kasalametan, dibonya rawuh di akhirat kitu para wargi sadaya. Atuh salamina urang ngaduakeun maha kawasa bari jeung ikhtiar. Ulah urang ngadua minta salamet, minta sehat, tapi ikhtiarna para wargi jauh tina hal eta. Ulah papalin pangka deuleuh lepat. Mangga urang sami-sami lanyepan para wargi sadaya. Mudah-mudahan hal-hal itu tiasa nyamihan kabagjaan pikeun urang dina di dunia jeung di akhirat. Pikeun kabagjaan di dunia rawuh di akhirat. Mangga urang ngajengkeun para wargi carios nyambung judulna Cipanon Indung. Atuh umpami teu lepat dongeng parantos nepikeun nalika haji bana bade nguruskeun perkara nu aya patuna patani sareng urusan nyaeta laporan ti Ocim anu ngadakwa ka karta yeun karta teh cenah nu maling atanapi nu ngabongkar bumina haji bana. Mangga kumaha terasna ieu dongeng mangga urang sami-sami bandungan. Sareng ti mana karta meuleung duit tea mangga urang sami-sami bandungan bae. Etang-etang himuran panggubrah mana. Sareng mudah-mudahan ieu dongeng aya manfaatna khususna pikeun Mang Jaya umna pikeun para kaum dangu sadaya. Mangga wilujeng ada mungkin. Si desa pikeun ngarengsekeun masalah eta. Anu sababu diantep karep bisi nimbulkeun mamala nu leuwih gede. Sabab jelas pisan karta keur leuwihna nafsu. Dina dirina asa dihina jeung dicacampah ku pihak Ocim. Sedengkeun Ocim perlu diurus ku kulisi sabab geus ngajalankeun pamainan deui ingkar tina janji nu geus dikenalkeun bareto. Sanggeus parak Badami Pak RT ini nepungan ka kulisi desa.
Sedikit Haji Bala tetap didinya yang haripan oci lejeng baladna. Katut karta nu dituding ngabangsa tea disaksian ku sababara urang sesepuh lembur. Di kulisi nila kulisi datang bangun rusuh sup katepas gek diuk dina korsi. Panon mura lengka oci lejeng gemes sabab gus diharawasan ku Pak RT yang oci nu tetap wair sepain. Paiji mangga nyangakeun. Aya padamelan ieu teh ka hiji jangkar tadi tuding ngabangsat karo rompok kuring teh. Ari jenisna nolak. Kaduana masalah ocing jeung baturna nu tetep resep main. Saksina jangkarta. Daina mangga we nyangakeun da perlu dicanak ka kacamatan atanapi henteu. Eta mah teu langkung paiji we kumaha saena nyangakeun. Haji Bara seren sumere. Atuh para mitra beuki pewot we ocin teh beungeut sepa jiga mayit sedengkeun karta dana. Manehna aya asa aya kasempetan pikeun males ka nyeri ka ocin ku jalan ngaboker lalampahanna. Teteh lah teh salah tina beja. Yang si ocin bener-bener banal. Teu inget kana pepeling bari itu geus dijalankeun nya. Ini maka paksa ocin jeung baladna kudu digiring ke kacamatan. Kulisi nying siuna. Atuh ngara betoyak. Sadaya ocin teh bakat kusieun ngayak-yak sok dengari. Dari tangan langis. Poici, ini kesalahan ke rumah nahwe sing hawatus ke abdi. Ulah dicana ke kacamatan lah sawios di dia we bade ngahukuman mah. Abdi mah rumah selepat teh taat sareng teh satuhu kana janji. Bade toge maneh teh nyarita kitu. Tapi mana buktina? Kena bantangul kabina-bina teuing si Ade Ocim. Kalakuan kitu teh kalakuan sasar kumaha lamun barudak nitik narutan dan kana ngadu main kartu jeung sajabana. Atuh moal aya pikaharupeunana nu ngawangun nagara urang teh jelema ngan saukur main kartu mah. Pek pikir kumaha si Ocim kalakuan maneh teh geus kabina-bina. Atawa santeuna bae geus ngaruksak katentraman masyarakat ieu desa. Para wargi sadaya, kumisi ngahualkeun kasalahan ocin nu memang bener-bener jalira tina janji ingkar tina subaya. Lincah-linci luncat ulang ingkar tina tali gadang. Apa itu lah mah, kedah kumaha tu abdi teh sanggup ngajalankeunana asa ulah dicanak ka kacamatan nu penting mah. Ocin bener-bener ngerasa sieun. Jawab pertanyaan kuring. Naon nu jadi da dasar poko pangna maneh kumawani nunding ka karta yen geus ngabangsat ika ieu imah? Cik jawab. Kajeun teh abdi teh sieun sing lantaran karta ngancam rek males ka nyeri ka abdi. Kaduana abdi curiga dumeh karta ngadak-ngadak sieur artos. Sedengkeun Pak Haji tos kabongkaran, aduh teu gue karta teh ngabangsat. Jawab Ocin sanginahna estu ning polos. Nah cukup ku sakitu. Pakulisi nanya deui. Nah, aku ini sedaya-daya di rumah selepat, Pak. Jawab Ocin. Mas, cicing gula mana, Cim? Hanya menarik nanya ke karta. Nah, rumah sages maling duit ke Haji Bana. Kulisi ngareret ke karta. Tuh, Pak Ici. Tuh rumah, abdi mah ada bongka duit gila yang menang maling. Menang usaha, salilah samungu di kota. Abdi teh kuli, manggul di pasar. Manggul, manggulan beas, serta siang mesok ke beca. Jawab karta tegas. Daek mendibuktikan ngerasa rara percaya yang ujang bener-bener teu maling ke Haji Bana. Komisi nanya deui. Lebih tegas dari Darya. Mangga. Jalan naon ge kok dia baris ditempuh pikeun ngabuktikeun yen abdi mah di rumah samaling duit ke Haji Bana. Kehulaanan ari abdi kudu pulang paling mah tuh Pak Iji. Lain-lain-lain basa malam Kamis jangkarta aya di mana? Saha nu bisa dijen saksi pikeun ngabuktikeunana? Polisi netep ka karta sorot panon jigang tembus kana dada karta. Hayang sidik kana isi hatena. Pada malam Kamis mah abdi di kota Bandung atuh meuting di warung Mak Iti. Tos mah tuh dilinya teh upami Pak Ici paling yakin mah mangga we na pisan urang ka Bandung supaya jelas sagala rupina. Jawab karta tegas. Mun dengge kitu teh hati ocin jeng batur nabuki peot sabab sangka anana tas tuning sulaya. Ade mungkin itu mah. Salamnya dilaporkan kan wajib di kacamatan. Lebih hade urang rengsek ke dilaku urang.
sabab urangnya kudu sanggup ngarengsekeun sagala rupa masalah anu aya di lembur ieu. Mun urang geumit aya pisan. Ulah dingkeng kedeun. Cek kondisi tegas sabab geus boga tujuan tangtu pikeun ngalungtik perkara bangsa. Kumaha mun kuring milu meunang ngadawan teu? Keun urusan ongkos perongkosan jeung waragad sejenna mah kuring milu tanggung jawab atuh. Haji Bana panasaran. Aya ngabuktikeun ku panon sorangan. Ulah aya paribasa manehanna. Dengan saukur beja tibatur. Yuh, kantenan pisan kedah kitu atuh Pak Haji margi supados kasaksian segala rupina. Duh atuh ayeuna mah mumpung aya keneh waktu ngan kuring rek amanat ka Pak RT. Jaga ieu tilu jelema terenang ka mana-mana. Mun ini tilemur hartina hayang disiksa, hayang dibuli ka kitu Pak RT. Pak RT nyanggupan. Rek ngajaga ocer jeung sabatur-baturna sangkan teu incah bari lahan tilemur cileuti. Sabab perkara na cengreng se semungkin karta jeung Haji Subana katut kulisi sanggeus tarap terimah berani yang ngajug-jug ka kota Bandung pikeun ngabuktikeun yen karta teh pisalah. Teka catur milana di perjalanan Haji Bana jeung kulisi ayong kadu dijunjung. Kabeneran pisan jalma nurek dipentak katerangan aya sarta mah itu ngarangkeun sajalan terahna kayana disumput salim. Yakin karta sok muting di warung manehanana iwati malam Jumaah nanti teh sabab karta nepungan ocin teh ada perluna bayar hutang. Tak itu Pak Ici kurang cekap sakio bila kirang percantan memangawe atuh pilari keterangan-keterangan sanesna supaya yakin ke kuabdi di tepangkeun sareng rerencangan abdi dipada meran sareng kana kula-kuli gitu di pasar cek karta. Sanggis niap siadwa itin nerangkin keayaan manihanana. Tidak mah cukup kuring percaya sakit uge tapi kumaha Pak Haji. Nah cukup kuring yakin jeung percaya. Yen Jakarta teboga salah. Jika nabaya bangsatna nu jauh yete atawan ucan kanyawan sahasahana. Kajadian itu ngan kebenaran wungkul. Sarta si Ocin memang goreng hate kanulian. Yuk orang balik aja nama. Karta mah itu salah. Jawab Haji Bana nyokot putusan. Karta bungahin sabab manehna bebas tina bang balu. Bebas tina tuduhan da memang manehna getir masa. Barang gesreng sakitu mah berani barali kalembur cileti. Datang kalembur teges puting kaya di cileti ges jelplin. Sabab para mitra sadaya. Jalman gesarai tibra kulisi jeung Haji Bana satuju. Dan urusan karta dianggap beres teu aya nu perlu diuruskeun deui sarta harita keneh karta bali. Sabab babadurang rek dipariksa di desa. Karta ngahaja nepungan rek ngayakeun balitungan bisi Ocim dibawa manten ka desa atawa ka kacamatan. Rasakeun si Ocim, aing moal ngahampura kana katelengesan sia deuleu. Aing moal ngantep ka manusia pantar sia nu purami tenah kana teu gableg dosa. Nah dikira aing rek sieun, moal deuleu aing moal sieun. Si Karta ngomong sorangan. Ngagedeg leumpang nguruh ka imah Ocim. Barang serong ka imahna Ocim geus ngadawung dina bang baru. Sorangan bari ngalamun ras ingat kana kajadian kamari. Manehna sasat diancam ku kulisi. Mun ini ti imah hartina hayang dibui. Harita keneh kalangkang bui geus ebreh ka sawang dina ciptaan. Manehna ngarengko di kamar tahanan. Manehna kudu ngalaman unggah balewatana. Naon
khusus ka dieu sakareta teh. Wacin kaget pun datang. Sabab ku sareretan geus katara karta keuhuleun ka manehanna. Sorot panon jiga dicahayaan nganu hawa nafsu nu pohara. Reg karta eureun teu jiga teu jauh ti Ocin colohok bangkeun. Cen, aing geus janji yen bakal ngayakeun balitungan jeung sia. Tahina geus tepi kana waktuna nincak kana mangsana deuleuk. Samemeh maneh dibuhi kudu narima heula wawalas ti aing. Geus dihianatan ku sia sarta dipitenah nu pohara kejemna. Jaba geus meres ka aing ku jalan. Mau ngarek hijau duit ke modal ngadu. Akhirnya sia nu untung aing nu rugi. Bari jeung dituli ngabangsat. Ih jihinaan ke aing euy bising teh nyaho mah. Tah ulah kupanjangan euy. Kajadian geus kaliwat mah ngape euy ieu pian teh hartina. Hampura dewek euy geus rumah sa euy dewek teh salah. Cek Ocin bari ngeleper. Sia disiksa ku karta geus dikawasa ku nafsu. Nah sia ngomong teh. Jadi kirain tiga belak bolok. Mau bisa dere diolong mah aing mah. Sawu aing lain budak setepak. Aing mah lain budak rodek hulu dere. Aing teh boga rasa jeung boga rumasa. Sarta boga harga diri. Ayeuna sia kudu narima balitungan ti aing. Sia kudu mulangkeun duit ka aing lobana 100.000 dere. Dan teu bukti ayeuna beuheung sia gantina sia. Aing mah teu ngeunah nyeri dere di kitu-kitu. Nyeri alabatan kumaha mah sia aing dipitenah ku sia. Sok si rekumaha Jakarta bari molotot atuh teh Ocin nyebur celik bakat ku kaget teh nyangka karta bakal kitu peta tah si eling euy naon ni teh naon maksud mane eling aing mah da teh sare teh ngalindur teu gelo aing mah datang ka ditu teh minta balitungan jeung sia tujuan aing nagih hutang ka nyeri ati dulu sabenerna mah lamun aing hayang leuwih kitu ge bisa. Sia didakwa ku aing minta ganti 1 juta. Aing ngeri mah kacumponan. Tapi aing tetep dulu. Masih keneh ningali ka sia, lain sia teh batur aing. Sok, duit 100.000 ka aing keun. Hitung-hitung, mulangkeun ka nyari aing. Karta maju selengkah atuh ngahuleun Ocin teh. Teh nangtung lalaunan cerut turun kaburuan. Bari taki-taki pikir ngajaga sagala rupa kamungkinan bisi kartana rajang kamanehanna. Cim, jawab sia sing bener. Rek mere duit atau rek masarahkeun beung sia ka aing. Kudu putus sia. Sami sia mantong ka akhirat deui. Karta beuki kasar nyaritana. Panung bolotot peureup geus dikeupeulkeun. Karta, aing lain budak leutik geudeuleu. Duit moal mere beuheung moal dibikeun. Jeung tibatan nurut kana omongan sia leuwih hade ancur tutumpuran. Modal harga taya halangan anak ngalungsar ngajadi bobatang aing sia moal munur sasiku moal ngejat satunya ngeas cek Ocin malik nafsu maneh nage lantaran asa dihina ku karta ubuh karta termah nafsu sabab asa dilayanan alus cim alus memang kudu gitu jadi lalaki mah berarti sia lalaki langit lalanang jagat belesok maju. Urang parabut umur, begala nyawa jeung dewek. Urang nyekel sabuk menang tatu dulu. Urang sini rak-rak iga jeung dewek. Sok, urang ngejajal pangabisa. Setan siang ahina kaing, ha? Ocin gistik luat nahan amarah. Sabrutnya rajang ku perutnya meningahin balubaraan. Tapi karta geus waspada kita tadi mula. Perut musuh ngancam irung sinami lepas ka tukang. Kilap siu plos perut musuh ngaliwat kajijirin pengitna. Sakina terel kencang nepak suku musuh. Bebarengan kupurit katungum asup kana iga burung hiu keduk. Ocin ngagero bari nyolontot. Cedak mengar jendela. Sirah kana salir keur kitu karta nu bruklir badak mabok. Seak cedak cedak ngabadung careham Ocin ku siku kencang katungku. Meski terangkat suku na keduk. Tungur kana dada Ocin atuh Ocin daek terdaek bila babalong kengan utah. Dibarengan ku tetempuan rangai kararoneng. Sirah lir asa lubeng alam asa tibali. Solontot kedemut rubuh. Terus sesegor kawas nusakara. Hahaha. Dengan sakit tuka kuatan sia tecim. Sokudang sia. Minya sia wanipayah mga kuaing rek biladenan lelu. Harta nantang bangun gagah. Dua lelung tipe perekat dikepulku. Ocin kegerungan. Nya hudang deui beungeutkeun panen burahai beureun bibirna geunteu
Kawasuwur oci menjadi beringas. Geus poho kana kaayaan keboga perhitungan dina taruna. Sabrut naraja leuwih kesit batan tadi, puguh we babari pisan pikeun kartam. Jalan nu setengah mabok di papag ku peuleuh buleud. Seak keduh kena pisan kana tarang, lengak oci ngalengak. Beureuh teh ngomplak-plak kana. Matak papari pisan naraja na sakilat kartang ngayungkeun peureup. Siuk cerot nenggal pisan kana gorok laki sasapeugat ti koro. Ocin balababeben hese nyarita. Rek nagero juga katahan sabab tikoro kena pisan kupurip satakalna. Cungkal bro Ocin rubuh tului kokosodan jiga sakarat. Akhirna ngulapes bari molotot letah ngeleal jiga nuka ceke. Sakenapal jempe kartana janteng bari moloho kamusuhun. Dugis ngajoprak tuwala kaya nasib ngacangkanya huan hanyawaan keneh atawa mau. Dengan jelas mah Ocin kacidapi kabakirinana sabab teu beda jeung geus palastra. Anu bor celik letah ngelal jeung suku jadi jalegar heuras. Hah? Modar kitu kartananya ka dirina pribadi. Ari suku asa nancep kana bumi hese pikeun dilengkahkeun. Jajantung ngotah siga nu ajol-ajolan ratu kawas nututung bulan. Keur kitu kurunyung aya nu datang duaan horeng suha jeung ili. Kamari geus janji rek ngepungan Pak RT bebarengan jeung Ocin. Tapi barang mempokayan Ocin batang sakitu dua nanang ngarandeg bari ngajenghok. Sabab kaget mempo bala dengan joprak tu dipes-dipes. Cuma, ili, rekamaran siya ha? Hanya modar siya ka dia dulu. Harta jiga nu kasurupan. Ngadak-ngadak berburi nyas nempolu dua ante. Atu pugu suha jeng ili meninggal lenyap. Kawas nu as, kawas air ngegebah. Beretak buanana lalumpatan sata kertanaga. Sia disiksa ku karta, sakaligas, sakaliwat dia para mitra. Buanana geus nyeles teuing kamana leosna. Kurang ngajar sia rek kamana sia suha. Sigana kudu dipodaran kabeh ku aing sabab di tengah ka aing tiluan bebarengan. Resahkeun sia. Karta jadi bayangan. Titikna panas pipikiran pusing getih ngagola. Kalian tirara terewet berimpong lumpat ngeberi kuduaan. Maksudnya mereka disiksa kawas ka Ocin tadi. Kocapkin para warga di imah Haji Bana. Harita ya opat coba ker ngobrol dari anak. Kuli ceritakin tejauh tina urusan karta jem Ocin nuker silih tudinya tea. Tapi air nages jelasin karta teh kesalah. Kuli si jeng Pak RT satuju rek nangkep Ocin jeng baladna sarta rek diurus ke di desa. Tapi sami ini terojol air datang duaan tayanian iwati suha jeng ili. Datang naburi albun cedik bari calangap kesang ucur ambekan nahegak bakat ucape jeng siyun.
kaum dangu. Barang harita ningali aya Ili jeung Suha datang kulisi tuluy nyarita. Naon ye jeung Suha? Ili ning ngahega kitu kawas diudag setan we. Suha jeung Ili can ngajawab kalah pating kadeprok dina golongku. Panona harita teh para mitra burial buncelik napasna beuki kerep jeung kacidaripuh. Kulisi jeung sakur nu aya di dinya colohok bengong kabeh ngarasa kaget ku lalampahan Suha jeung Ili. Suha, buru-buru terangkeun ka kuring aya naon ieu teh atuh? Aya maung atawa aya kahuruan atawa aya nu cilaka? Kulisi nanya deui. Hatena rada hariwang bisi aya nu matak bahaya ka balarea. Paici, paici, karta ngamuk. Suha bangun asa-asa. Hah? Ngamuk? Di mana, Jang? Di mah Oci malah Oci maju operak deum pes-pes. Astagfirullahaladzim. Kumatu itunya naon sababna atuh make ngamuk? Pasti Pak Haji ieu urang susul ka Imah Ocim. Bisi bener-bener karta ngamuk cilaka Imah ieu. Kulisi gugu. Bisa jadi jadi tanjung urut teh pukul brig ngajug-jug ka Imah Ocim. Sanamah tepi pasaran ujung karta anu keur lumpatan bari susuman. Barang rek ka Suha reg eureun tuluy nyarekan. Eh Suha, Ili. Sia saruna saruana jeung si Ocim. Mani waras ya kuai. Sia geus nipu meres ngelejokeun mitenah ka aing modar sia deuleu. Cileungeun karta loncat ka Suha. Urip ngahiji ngarengan camtaran. Tapi mendingan sakilat kulisi luncat hiuk siak bak membutuhkan karta di babu kupi gelang lingin perengkel lingin karta asam urungkut. Tului ngilep bari nyengir bakat ku nyeri karta malika kulisi pokoknya. Mau nih teh kulisi? Mau dicampur kena urusan kuring? Eh, jam karta. Kuring malah ini lu campur kena urusan ujang. Ger ngajaga keamanan jeng kateng terman balarea. Nyegah jadi napa cengkada nilui rongka. Mun aya masalah rengsekeun ku jalan bener. Ulama hakim sorangan sabab nu kitu teh kacida salahna. Jawab kulisi leuleuy tapi tegas. Pangaluralan ka karta nu masih keneh uring. Kuring minta idin. Barawa rek ngawaras si Suha jeung si Ili. Rek ngayakeun balitungan jeung nu adil. Lah. Balitungan nu adil jeung kuring. Lah manehna we ngakayakeun ka kuring tuluy-tuluyan. Nyiksa ka kuring, bea karep. Hay kuring teu bisa ngayakeun balitungan. Cek harta bari kakerot panon ngagiler ka Suha. Heueuh, nu adil teh kumaha atuh jam harta? Piraku rek mawa karep sorangan. Nu aya nu matuturkeun kuring urang ka Imah Ocim. Nah, nunggis kejadian di ditu, jang karta kudu tanggung jawab. Karta menggemung ini tapi kulisi maksa. Malah ngancam rek nampiling nguntin urut. Kartanya hosaha ari kulisi desa. Kapaksa nuturkun di barengan kuhaten utagiur, loba kasih unjing kapaur. Karta lumpang bari ngupat jeroning hatena. Jang kuasa teh, jang nampiling si Suha jeng si Ili. Serua gelona jeng si Ocim, tapi sudah naik kesempatan kade, nanti hari pun orang jadi banting ku aing sekalian. Pada ini teng, hukum kita halam nana lah. Hidup kisah sarawain. Lalu hatinya, kata nekan. Pikiran jadi ponok teinget kena nasib anak jeng pamajikan. Namun mana yang nepi ka unggah balewat tangan tinang tu anak jeng pamajikan bakal lebih goreng balu karna. Sabab tu aing menanggung nasibnya. Ibarat hukum ngasran catat. Tepung silila kulisi jeng baladna terpi kaburuan Imah Ocim. Barang serog sarwayana jeng hok sabab Ocim bener-bener ngajoprak tu empes-empes. Jeng bimat watak watir can ayam manggihan lantaran anak pamajikanana keur areung. Aduh, aduh, kunaon atuh ieu karta? Dikumahakeun kumaneh teh? Kulisi nafsu ari nempok kitu mah. Katara beungeutna keneuk panona bolotot ka karta. Wae. Nya dikumahakeun ieu teh Jang Karta? Haji Banadar sarua kaget teu ngarti kana sabab musababna. Ah, ceuceu bae kuring ngakaran si Ocim. Manehna geus ngahina ka kuring malah nu leuwih ti kitu hayang ngagubruskeun ka kuring. Taina diwara sakalian sina karasaeun ku babatokna. Karasaeun ku tulang beuheungna sugan. Ceuk Karta teh kirim-kirim. Malah cigang sugema pisan. Nya tapi dikumahakeun pangna bisa kieu teh? Ditonyok dadana jeung beuheungna.
Namru tuli ngalempre. Jawab karta para mitra sajujurna. Puguh kuli sejenung sejen meningah hulang tului marlong kan awak ocim nuka tempona jalegar kaku. Balik sahala Dubai ji. Aku maha kayaan ocim deye de. Haji banang ingetan sabab kuli si kalah kanga hulang bangun bingung. Geus diingetan mah kulik si Malisa ocim. Tapi tetela ayah kene harapan najan ipis ge. Sabab dadana kaketegang kene seterusna ocim dipindahkin ka jero imah. Tuli ditarekahan ku Haji Bana jeung kolot-kolot nu aya di dinya. Sedengkeun karta kapaksa ditewak dibawa ka kacamatan ku polisi pikeun diayakeun papariksaan kalayan taliti. Barak sakalian jeung suha katut ili sabab sarua boga kasalahan anu perlu dibebener. Lamur cileutik jadi geuningan para wargi sadaya lantaran beja ngeunaan ngamukna karta babari pisan rekabna. Beja pa beja-beja, beja nerekab kana mana. Atau jadi sabilir hiji tata lepa ka unggal jalama. Malah mah kalembur sejen getepi geus pada nyahong hinaan eta kajadian nu tumiba di lembur cileuti. Komo ni sarmi jeung mausih mah napoe eta keneh di mejaan ku polisi. Yen karta kapaksa ditangkep. Sabab geus ngalakukeun kakerasan, anu ngabalukarkeun rubuhna ocim. Kalayan tatu nu mata kariwang sabab ti corona jadi bareuh ocim teu eling-eling. Nyi Sarmi kacida sedihna, ras inget ka anakna nu masih keneh merlukeun tanggung jawab nu jadi bapa. Sedebikeun kaayaan batang sakitu estu taya pisan harepkeun. Teu aya pisan harepkeun keur aya oge sakitu atuh komo mun bapana dihukum geus tantu leuwih barurat. Gusti nah kedah kumaha atuh abdi teh Gusti. Bogoda jeung Dodoja teh meunita aya reureuhna. Nah, atuh ari Kang Karta bet kalah ngalakukeun anu sakitu jahatna. Jeung naon deui ari sababna? Apan kamari mah geus sadar, geus eling, geus aya harepan kana bener jeung bageur. Tapi nah ayeuna bet jadi kieu. Duh, mah tulungan abdi mah. Cepi Sarmi bari nyuuh kana lahuna. Hatena asa digerihan ku hinis. Untungna para mitra hiung ceurik tina awahing kuna langsa bet asa kabina-bina katunggaraan teh taya elakna. Thank you.
Putra kaum dan perasaan nyisarni nu sakit nu sedih. Cina tulus kana hate mah usih ngarita keur ngahulang mikiran anakna dina golodong. Kalayan teu loba pikir lewas kedit ka imah anakna, rek nepungan minantuna jeung incuna. Barang ayung kana dijugjug ka deungeun aya nu ceurik ngabangingik atuh hate mah usih beuki ancur. Asa rajet deung pating seredet cipanun teu kaampuh, ngurubut masihan pipi. Nyai, Nyai, bukakeun panto ieu Nyai. Ieu mah ieu. Mausih gegeruan bari nyusutan cipanun. Jepo cerik jempe kolotrak aya nu ngalaan tulak harita keneh para mitra sadaya. Dirai panto muka nyisarmi ngelawal panon hurin jeung carindak-dak. Mak, mama kalebet mak. Teu Nyai da ngahaja ka dieu rek nepungan ka mana ari budak. Mali baju arna di pipir kali mau mobilan jeung anak tatangga. Wa usih ka jero. Diuk bina samak nyisarmi ge diuk bangundung se. Cipanon teu daek saat komo basa ngarewet ka ilungna mah. Nu saruang numar cipanon kalah kana mahan sedih jeung peurih. Mak kedah kumaha atuh urang teh mah da geuning kangkarta teh kalah ka ditangkep. Dibawa ka kacamatan ku kulisi. Namun kudah dipilampah ku urang. Duh, maaf ditabingin. Cek nyisarmi mata kuatir. Sing sabar we geuliskeun ku mangge ka harti jeung ka rasa. Malah mangge kacida sedihna mun dipikiran mah. Sabab saeun teu sedih nempo anak dibawa ku nu wajib bari jeung dituduh jahat. Urang teu bisa magar kumaha. Sabab bukti si Karta teh balawang. Ka urang geus puguh mantanul. Tak ayeuna kabuktian manehna ditewa ku nu wajib keneh sina karasaeun sugan. Tapi mah itu ngarajeun sangsarana mah abdi. Komo rojali nu canyaho naon-naon deui watir pikarunyang. Kedah kumaha atuh mah meureun pikahareupeuna teh. Pikeun diri budak mah aya hiji katerangan. Nu nyoretan kana dirina yen meureun dibejaan ku baturna yen bapana kungsi unggah paliwatanna alias dibeuli. Cek nyisarmi ngarasa sedih. Ingat kana nasib anu jadi budak. Keun bae Nyai lah geus we. Teu kudu dieu jauh teuing mikiran. Wayahna sing sabar tarimakeun we ku kasadaran. Ngarahampang ka rasana. Sabab ieu teh geus kajadian hese disingkahkeunana. Atuh sajabat kitu takdir teu beunang dipungkir, kadar teu beunang disinglar. Papasten Gusti Yang Widi kersaning Allah moal tiasa dihahalang kitu. Keun bae pasrahkeun ka nu Maha Kawasa. Da urang mah teu daya teu upaya usik malih kersana Gusti. Wa usih teu weleh mepelingan sok salajan hatena sorangan biasa ancur. Dasahan teuna atuh para mitra anakna kudu unggah balewatan. Pikeun dirina ge aya asa anu ngagerihan kana hate para wargi sadaya. Mungkin katampi pisan ku abdi oge tapi kumaha tu ari kangkarta nah baris dihukum atana pinguang. Sareng kumaha tu nasibna deui. Damai gatunya mau atu Nyai keteuing kumaha tu nasibna engke. Ngan moga-moga we taya masalah nu ngaberatkeun sing aya pangampura. Ngan bae aya deui kana galagatna mah ipis harepan kana bebas. Sabab ocim teh ripuh pisan ti corona jadi bareng cenah mah kana ge hese. Dahar ge teu bisa cenah Nyai. Sigana mah moal bisa menyat euy ka si Ocim teh da kitu ceuk bejana mah. Tangtu hukuman nu ditibatkeun ka Karta teh moal hampang-hampang sabab geus mateni hiji jalma. Misar minahul. Dina sela-sela tetempona tetempuanana nu kahalangan ku Cimata ka sawang dina ciptaanan. Harita teh para mitra kahirupan salakina bakal leuwih sangsara aya di jero panyara. Sirah bunul awak kuru dibungkus ku pakean lumrah dipake ku nuraku sakitan. Sarta sangsara di jero panyara. Batin sedih awak kasiksa. Gamaran sejen lilu nemongan jalan kahirupan nyisarmi jeung rojali bakal leuwih poek. Jeung tareng tong loba hahalang. Hese pikeun diliwatan ku jalma nu taya bekal pangabisa. Geus kacipta ti ayeuna hirup teh bakal leuwih ripuh tilu geus-geus. Ditambah deui ku hukuman ti masyarakat. Ditantu kula warga Karta bakal dicap jahat atawa taya harga. Sabab jalma nu geus asup ka panjara hirup jeung kahirupanana jadi heureun heureut di masyarakat.
Kitu cek sawangani sarani umawang hirup di kampung bari jeung kurang pangabaru. Sawangan rasa jeung ambahan pipikiran teu jauh cara anu geus. Apaten teu jauh cara nu palinter. Teu bisa ngadalian rasa nu memang geus kapangaruhan ku kasedih jeung kadalangsaan. Atuh nu kasawang teh goreng jeung goreng bae. Nu balu karena matak ipis harepan nunggaskeun tujuan hirup. Mak, kudu kumaha tu abdi ayeuna saha nu baris jadi tangelan dina rumah tangga abdi? Mangkaning kaayaan batan sakieu matak leuwang jeung hariwang, mak. Cek bisa rami sanggeus rada lila beungeut napias. Para mitra sadaya, harita mah usih tuluy nyarita. Nyata ya di pakaran nu matih mah pikeun ngarengsekeun ieu masalah mah Nyai. Iwati sabar jeung sadar. Sing wani nyang harupan kanyataan hirup anu keur diharepan ku urang. Naon anu bakal tumiba udah dijeun halangan keur ngalakonan hirup. Nu penting mah sing eling ka Allah. Ulah poho ka ayeunanana sabab hirup jeung hurupna manusia diatur ku Allah, tah kitu Nyai. Kartos pisan. Jep jeung pebeli dolanana ngaharuleum sarua bireungna. Najan kudu sabar oge kasedih mah tetep wae nyimbutan hatena. Tidak ingin ngerai kanu angam, nyisar mi ngahulang deh, mikiran pilampahun saterusna. Sedang mausih keur nyipta-nyipta kaayaan karta nugis ilit kas kacamatan, pantas nate keur diperiksa pada wajib, menghanyakal waktosna kabujeng seet. Para mitra kaum dangu, urang cekap keur da bibi ka dieu carios nyambung judulna Cipanon Ilung dina bagian kadalapan. Eling urang teraskeun dina bagian kasalapan. Ulang daya sapara kanca, mengaturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan, mudah-mudahan para mitra salamina aya dina kawilujengan. Banyak wilujeng kantun bae permios.